Semar ya winangun Semar kuncung pakuningalam siti bentar kang puputra iya kang suka seri lamun can pangih jeng jati diri ya. Tapi lamun geus pangih jati diri bakal seri dina sanubar ieu wangunan rumpaka teh saeutik gedena aya nyambung jeng kalakuan silai ya. Tah silaing teh ayeuna teh keur leungiteun jati diri jati kasilih ku junti nu nya di lain-lain nu lain di nya-nya oorayan di baleuli datang orainyaan di tengelan rumaos pak dewek muarek ngabahas kalakuan si lain ngan dewek boga kawajiban merenda dewek teh buruk-buruk papan jati hade gorengnya dewek teh bapak silai dewek teh kanu jadi anak teh eueuh dunya kinasihan gedenya aku gedena bageurnya aku bageurna gorengnya aku gorengna kasepnya aku kasepna jantan sepuh bedegongnya aku bedegongna pon kitu deui solehnya aku solehna simohon pak tah dewek teh sakali deh muarek ngabahas kalakuan si lain muadaek dewek nguborok dirorojok ngan merenan hakim sakali deh ngemol aing baju tilu setel kenceh kaya ngebawa lala syari pinoanya we engkang neng mudah-mudahan kacinta akang wujud ke lala syari jenajan loba kergantina muacara jeng neng lala syari anu dede cinta ke akang gelis nyai bagia nyai tika jauhan mudah-mudahan nyai dawala mi hape bapak dawala Miapa dawala bapa jeung mah dawala. Ieu tapakna mah be dieu ye lanceuk aing ge leumpangna ka dieu ye. Bau-bauna mah aya. Heeh, ladug-ladugna mah ka dieu, ameu-ameuna we ka dieu. Beda ye seungitna ye. Seungit lalai. Tuh nya teu salah. Karunya ngalamun eta lanceuk aing. Dedeh teuing. Keur mah kamari eleh masang. Mudah-mudahan ne lala sia. Goblok sia. Matak naon lamun ngajedog di tukang teh ngomong. Nari-nari atuh. Sieu teh batuk-batuk sieu teh. Atuh ngawe ah ka aing. Ka mana sia? Ha, reka mana? Nah, maka jeung reka mana sidik nuturkeun aka. Ih. Apaan aing teh sieun mehapekeun bapa jeung emak jeung si Gareng? Ha? Jeung manuk. Aisyah kumaha? Yeh. Sarua kuring oge diusir. Kusaha diusir ku entong jaluna? Saha entong jalu teh bapa? Teu meunang kitu sia doraka. Ah, aduh liteuing. Aing mah perang-perang jeung Semar. Temenang gitu udah wala tete buruk-buruk papan jati di tempat bapak urang bapak mana ngayin namalin bapak aing lah ngges kesel aingnya naon si teh masyolah nana ya dengekan ku aka
dina mangsa aka ini teh geningan bari titajong ning tadi nyeri. Nah, make jeung titajong aya patok teh deuleu. Kuku coplok deuleu euy. Heuh. Tapi teu karasa aing mah urusan kuku mah anu penting mah urusanna hate kalela sari manteng. Heuh. Ari teh geger deui. Itu dulu kumaha teh jolonging teh? Tah. Dina mangsa aka ini teh imah teh nu kieu patut anu ngabelaan aka teh. Ngabelaan naon? Cekeng teh pas aka ini nya ka bapa teh nanya, nanya naon? Ari si Cepot anak saha? Ka saha? Ka bapa? Cek saha cek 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 kuring. Dikitukeun, dikitukeun. Tuluy. Nah cenah mangke nanya kitu? Cek saha cek bapa teh? Jawab cek saha cek kuring. Dikitukeun, dikitukeun. Tuluy. Benar cenah si Cepot anak dewek, pituin anak asli anak tegas petku hinis tuluy lamun bener si Cepot anak tegas bapak ieu teh keuna ku paribasa teng maruteng bebenyit anak cengceleng uyah mata rata es kaluhur dikitukeun dikitukeun ulu tuluy naon cenah maksudna si ngomong kitu si Cepot hayang kanu geuli si Cepot hayang kanu beunghar dupi emak putri saha dikitukeun dikitukeun. Anjir wanian si ada ulah dikitukeun teh molotot sakitu panon sipit teh molotot teh dibelel-belel tuluy naon si acna ayeuna si Cepot hayang anu beungar si Cepot anu anu geulis dupi emak putri saha putri raja sabenerna mah ieu turunan ti Manes Mar dikitukeun teh katokan. Anjir wanian si ah deketukun tegan pawang nyarekan tuturkan cina lanjek sia lamun sia nya ah kasih Cepot tuturkan lanjek sia anu pegek kayak dawala bapak saumur umur can pernah nyebut pegek kain etama emboh na bonus tikuring kakak intermesok ulu tah kuringnya sarua diusir. Ayeuna akar ka itu kumandiri itu teh kudu aya saksi meureunan. Anjir bener dawala euy. Tah nu mata kuring nu bakal jadi saksi aka. Dawala. Nuhun dawala sami-sami aka. Kuring mah boga keyakinan aka teh bakal ditarima mah nya Mang Togog teh narima ka anu jadi dulur. Bapa masuk udon eta mah nya mung ngahiji jeung jadi adi. Ari akal lamun kawin geus apal ieu naon disebutna teh walimahan. Oh heuh dawala bener euy anjir. Alah kumaha teh euy. Nah nu matak aya kuring mah pasti ieu teh akal teh mangpaat. Eh bener dawala kumaha teh euy dina nanti di rapalan heeh ku lebe ning ku lebe ning anu jempol jeung jempol diadekeun. Oh heuh bener bener dawala bener euy bener bener bener. Kuma teh? Heh jempol jeung jempol dikitukeun tadi rapetkeun deh jempol jeung jempol tadi kieukeun. Eta mah curuk sareng jempol. Ha minangka da ingeut teu bisa kitu. Sok aka tuh. Tuh, komo aka meureupan. Ngajak gelut ka lebe. Oh, bener kumaha cenah urang? Tah, nu kieu ning. Tarima abdi nikah. Tah, eta da urang bener. Anjir, bener euy, bener cing. Latih ayo latih latih latih. Sok. Ngalah lancar cayana da gempur pas perakrama gitu lah hee nyawa dimana siya ah ngananyakan ngadung kawin tuh gue mau ngomong aja sok tarima abdi nikah nu kitu ning gue tong tong loba tuh ingat tuh ah nasa gitu mati loba tuh tarima abdi nikah tarima abdi nikah kasa teteh kasa teteh. Eta anak Mang Togog. Eta anak Mang Togog. Ngaranna saha? Ngaranna saha? Si Belegug. Ke dawala asa teu kieu euy. Lain asa teu kieu sian bodo. Belet. Sia kalanjeuk teh geulug kitu wae.
lain gitu anak Mang Togok ngarana saha. Aduh anjir bener ya pohoi siapa itu? Tarima abdi nikah. Tarima abdi nikah. Kak, kak anak Mang Togok teh Lela Syari, sok sebutkan. Tarima abdi nikah Kak Lela Syari bin nanda temaki bin bin tenawan bin teh putri binti lamun teu make binti teh naon aing sapoho kudu kudu make oh binti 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 sok tarima abdi nikah ka Laila Syari binti saha mang teh lurah Togog teu jemantri kalayan kalayan nganggo mas kawin nganggo mas kawin naon naon heh naon mas kawina eta biasana saperangkat alat sholat dibayar kontan mas kawin bebas bebas naon we nu penting mah itu daekeun asare doeun ituna oh iya siap terima abdi nikah kaning Laila Syari binti lurah Togog Tejo Mantri kalayan nganggo mas kawin saperangkat alat usep tengange kukumul di golosor wae eta ge dianyuk can pernah di jaman Firaun nepi ka ayeuna aya mas kawin ku saperangkat alat usep ongko cek sia naon wae bebas ieu dina kantong aing teh alat usep bungkul si aing lapar oh nya bener-bener mana tah kitu lah siap atuh kitu mah iya beres aing teh kawin dulu. Iya hayo iya beres hayo dulu iya hayo hayo patuk karya teka catur di jalana iya astra jingalan dawala parantus dumugi kat Tegal Arum nanging separantus nadugi astra jinga kaget luar biasa sing horeng Laila Syari teh nuju di sayemarakeun itu kaya anana atuh ku percaya diri na iya astra jinga wireh dulur na lurah Togog ngadaguan dugi kawengi maksad bade ngalamar langsung ka lurah Togog Tejo Mantri beres sholat isya astra jinga maksad bade nepangan lurah Togog Tejo Mantri maksakeun anjeun lebet ka bumi na lurah Togog kitu kaayaanana ai burang meureun saya marakeun ku batur leueuy. Ai kumaha nya nya ka dulurna mah komo Laila Syari mah dapan bogoheun ka dewek meureun. Rek langsung ge aing ngalamar ka Mang Togog sugan ditarima lah. Heuh ta ieu imahna teh Mang Togog teh nyir. Gede kieu kalega kieu bumina ampun. Tahaga beda jeung imah aing leu. Garasina ge gede kana garasi Mang Togog jeung imah aing. Alah, wa akbar mobil karegreg kieu ampun. Oh mobilnya ge rupa-rupa anjir mewah hungkul. Ya mobil klasik tuh duh. Luar biasa anjir pantona ge tina jati leuh gede kieu jangkung. Diukir pantona ge. Anjir. Yeh. Ge pan keur aing mah nya nya. Muajang saha meureunna da dewek minantuna. Heeh. Hayang nyobaan nah urang ka Mang Togog geura ka katrok ka kemenannya dawuh bae. Assalamualaikum. Sampurasun. Sampurasun. Thank you.
nepi ka dituluykeun kieu ampun. Syampurasun. Saha di luarnya? Rampes. Punten, Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha di luar? Abdi, saha di jero? Jeun hatamu teh kieu. Ngaco tamu teh. Mangga lingih-lingih. Cana ke opieunana ka dieu. Biheung mere aing teh. Punten, Bun. Ina asa apal sorana? Punten. Di mana ye? Di tadi di luar. Sanes asa di mana? Biraku hilapri kabe. Gusti numur beng alam. Kakang cepot. Simuhun. Aduh, bangja. Pak, Pak Ogog, Pak Ogog, Pak. Naon sih goblok? Ngeningakeun Pak aya si Cepot ka dieu ti Tumaritis. Naon? Aya Kakang Cepot ka dieu Tumaritis. Pejakeun aing keur molor. Teu bisa diganggu. Sibuk aing keur sibuk molor. Nggih, mangalingih-lingih-lingih Kakang Cepot mangalingih-lingih. Bukakeun teh dikunci mangalingih Kang, mangalingih Pak Jakang. Tahunan aing tepangih jeung Kakang Cepot mangalingih Kang. Bah, bagja bagja sono aing ka Kakang Cepot. Lurah Togog teh jomantri anu tadina bade kulem lami-lami hariwang bisi Astra Jingga mau kak asbak. Bapak toksia di tita asup pelaguk. Ye, panitia teh dulur urang. Nah, palingnya minta duit si goblok datang ke dia. Ayah kasusah kakara ke dia. Mengalingih Kang, lingih Kakang Cepot mengalingih Kang. Kita melatih banyak, kita makan santanya. Mamu mungkin, tapi hatur mang sia rek naon ka dieu dan maneh rek naon ka dieu hoyong penak we buru-buru perlu naon aing rek molor damang Kakang Cepot alhamdulillah ya hibar ilung kumaha wa Semar sehat aya hibar baktos e saurna teh Kak Mang jeung Kak Tamilu nuhun nuhun kumaha uas tiragen sehat sae sae baktos Mang timun bapak sia rek naon ka dieu aing loba rek molor oh aya Priyogi we sagedik Mang Mang Kang calikang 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 montong dina kursi dianap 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 sae Mang Bade ngaleut naon Kakang Cepot? Sia geus nginumnya, geus nginumnya, geus nya. Warantos Mang, geus nginum antuk dibere. Betul kasna ge dikunci. Pilih bade tuang atuh Kakang Semar. Geus daar sia geus daar nya, geus daar nya, geus daar. Warantos Mang, geus daar antuk dibere. Ada tawaran. Ngomong naon aing? Bingung temangih tungtung susah taya sudana Astra Jingga disampakan budi sapertos ieu. Ya.
Ustaz Samiin. Cikuray Gunung Cikuray Pancasuan. Jalan Kapan Cengkalu. Pono Paturay Abde Puyan. Pateri Gunung Guntur Gunung. Ieu Kakang Cepot mangga gerawak cabalaka. Wanikeun wae kitu aing. Luaskeun wae kitu. Keur kieu mah jegur-jegur wae. Salarasna mamang abdi kurwa demongkap ka dieu teh aya kaperugian, aya perlu naon? Lamun menta duit aing digableg. Sanes bade nyungkeun artos ka Mang teh mang. Dek naon? Abdi teh saperkawis dua perkawis mang. Ulah lo paheure naon? Jawab. Abdi teh saleresna mah bade ngalamar ka dieu teh mang. Tengekeun ku sia, tukang ngarit geus aya. Tukang ngepel geus aya, tukang nyeuseuh geus aya. Tukang nyuci mobil geus aya. Tukang ngarit oge loba. Sanes bade ngalamar gawe Mang Abdi ka dieu teh. Dek naon? Abdi teh ka dieu teh salarasna mah katarik ka pati-pati ka pendang asmara agama ku Tuang Putri. Jadi abdi teh nyaeta bade ngalamar Laila Sari. Naon anjing?
Dadangnya ante siang ngalamar anak aing. Sumuhun mang. Asu. Jancok. Mang naon ieu teh mang? Teu nyaho anak aing dilamar ku raja. Entu nyaho anak aing dilamar ku menteri, bupati, paling leutik gubernur. Kari-kari anak aing dipikah hayang ku sia, goblok. Gembel. Kapina-pina teuing dasmu. Wong gendeng. Mang. Mang. Nyingkah. Pak batu geng cicing sia. Kapina-pina teuing sang aing nak aing ngajejek ulu goblok. Mantok sia, mantok. Bapak, palingan ulah bapak dak dia gini bapak. Lebih perih bapak. Lela cari pilih leyan, lela cari montok cari kain mata sedih goblok. Gusti Agung, dawala pilih leyan, dawala. Reka gantung mana, kain dawala. Mereka gantung maneh, maneh sudah wala maksudnya dari lain. Astra jingga emut kana purwa daksina. Purwa wiwitan daksina wakasanana. Emut yang lela sari tenuju di saya marahkan. Atu gilik dina manahna badai ngiring saya marah. Nah saya balik lagi. Tapi gemang. Terang tuang putri tenuli saya marakeun. Tuloy. Nah, siang ngalamar kana aing. Tadina we da abdi teh mang ka dulur aing teu rumasa gablek dulur babatok sia. Sengsara. Sengsara. Gembel. Sawios mang. Ngan nya upami abdi teh ditampi mah kumang panginten abdi bade ngiringan ne jiga nulian. Ngiringan naon? Bade ngiring saya marah jiga nulian. Anjir. Sia. Cilaka. Bapak patung diterima apa bahaya, Pak? Bahaya apa bahaya, Pak? Sia rek milu saya bara. Sumuhun. Gablek duit di mana, goblok? Naon nek mang? Nek ieu teh saya marah teh mayar, nya mayar. Mayar, Kang. Sarua keun nyi batur, Pak. Mayar ieu teh, mayar. Sabaraha lah 20.000 abdi gaduh 30.000 kan baik lah pulangan 5.000 dengekin ku siap leguk mayar nate hayang nyaho sabaraha 20 juta. Uluh ya astra jingga ngegebek barang ngardangu 20 juta margi saumur-umur can pernah nyeke 100.000 jen can 50.000 genes lecek tayena 20 juta ngadengin lagi kakara hampir rag-rag jajantung na iya stadinya dua puluh juta ngadengin lagi kakara aing komoni ngali bentuk nanti apa di mana mang 20 juta mang 20 juta kang nusanes oge tetiasa ditawar 25.000 untuk bisa 20 juta. Permios, mang. Ini gembel. Mang. Pilih leyan lala syari. Mau tulus berkawin yang lain. Barang astra jingga bade keluar ti bumi lurah tokok ti cumantri. Ayo nga gejilik dina sakuna palih katuhu ya astra jingga. Dugi ka dengdek astra jingga ayo nga gejelik dina saku nak itu ka ayah anak-anak Yulian Laila Syari uluh mesti naon yang nga genuk dina saku bawa yang tersetruk nga genuk dina saku
Boa merini anu disebut amanah dan iya. Barang dikodok kuas trajinga dikaluarkan daya artos dua gepok. Sagepok netes 10 juta. Allahu Akbar. Anjir. Duit. Duit kumaha ya kak? Anjir ayah duit dua gepok. Sagepokna ayah tulisan 10. 1000-1000. Kek-kek seberah yunya oi. Sepuluh, no, nah genep kayak itu, nah berarti panti lu teh ribu, berarti sepuluh, seribu-ribu. Gitu kumaha macam mana? Lain, lain. Naon? Eta sebenarnya hiji nol eta. Genep. Genep, genep ayah hijian, eta genep belas ribu, teteh. Genep belas ribu? Aing deh, belum gua genep seribu, mah apa, goblok? Siapa iya, iya sepuluh, seribu. Aik, no, nah genep seberapa? No, nah genep, eta si. Krut, cakrut. Ah, urang mah yang ku Syahri ya. Tong TikTokan wae atulah. Tadi ge serius tinggali. Cik, ieu 10 nona ieu genep. Jadi sabaraha teh? Dihijikeun kabeh kitu. Heeh. Lain seuri sia teh. Itu 10 genep teh mah 2 angka. Karena nomor goblok sih mah. Kek hari nolna genep biasanya seberapa? Sejuta. Ya. Berarti iya sep anjir. Ya. 10 juta anjir. Berarti dua itu jadi 10 batang. Turun sih goblok. Lain udud itu. Dua anjir 20 juta. Nah sarua jeung uang pendaftaran. Ya, pas pisan. Daing mah teu ngaji dulu. Paduli daerah Indonesia ku aing. Nah, duit tahun duit ini paduli teuing aing. Penting mah berhasil. Berhasil we. Naon coba balik deui? Yang harus dibayar oleh saya berapa? Wah, gelo Kakang Cepot dia. Yang harus dibayar oleh saya berapa? 20 juta. 20 juta. Benar. Oke. Upami kitu mangga tamang 20 juta kang omang. Anjir. Goblok. Edan sia. Pak eta teh masuk duitna aing mah kana duit mah apa ieu asli bleguk. Anjir penting duit aing mah. Non. Berarti abdi ngiring saya marah acan. Naon deui aya uang konsumsi? Konsumsi teh daharnya paling 15.000. Sabaraha uang konsumsi? Uang konsumsi 10 juta. 10 juta, Mang. Anjir ngalebok naon 10 juta? Hah. Eh. Wah, tulus beuteung. Aya nu ngagejlig dina sakuna astajinga. Lulu. Geus dengdek deui wae aing. Dikaluarkeun taya artos 10 juta. Allahu Akbar. Anjir 10 juta oi. Wow. Uang konsumsi ngepas, ngepas. Paduli aing lah Asia bulak balik ke jika istri kak coba ramang 10 juta lewihan atau setik lah nah itu sok 10 juta ya mang gak mang tah 10 juta mengakang omang. Anjir, walah edan. Goblok duit di mana Kakang Cepot? Boga duit di mana? Nya nabung. Nabung di mana? Di bank. Bank naon? Bank Toyib. Tilu tahun dibalik-balik. Bayang beureun. Atau segitu. Aya deui, naon uang keamanan? Sabara? 10 juta. Tunggu sebentar. Ayo kecil-kecilik. Aku menunggumu. Ayo silakan. Iya. Jangan dilihat dulu yakin ini 10 juta silakan Mang, 10 juta ta. Nah, Mang, kurang? Naon? Tanya goblok. Anjir bata goblok. Ari akan tempola tuh.
Yang di dieu meureun euy aya dir saeutik dina hate cilaka jelema mah deuleu. Toma disebutna teh deuleu. Aya ujub ria jeung takabur dina hate ngahalangan tah kitu kapir teh deuleu euy. Laingan saukur nuduh ka batur kapir teh sebenarnya mah ya di diri urang. Di mana kahadean katutup ku kagorengan kafir teh pan hartina tertutup teh. Nutupan jalan Allah ayeuna dewek ria nyangakeun sadaya-daya. La haula wala quwwata illa billahi alliyil azim. Daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan Allah. Nyir aya mah bejlik deui euy. Pariksa heula ah. Leuhung bima bata kumaha mun kaluarkeun maung. Iya, 10 juta. Silakan Mang, 10 juta Mang, mangga Mang. Anjir. Si cepot edan loba duit. Tarima ku aing duitna, aing rek molor. Halo. Ayo kita berantem. Aduh, lain aduh-aduh. Ayo syah, ditungguan ku aing ngisuklung, hayang nyaho kita cekuk-cekuk besok. Ayo. Walah. Aing mah ku dewa teu sieun, aing mah ku nanaon teu sieun. Lamun ku si eta rada gigis aing geus baheula ge. Heeh, catur ge eleh wae aing. Sok rek teh eleh wae kumaha aing teh ngesak ka maneh teh sak. Ku aing teh disak. Manehna ngesak deui ka aing. Eleh wae aing. Bisa kitu deui disak-sak deui. Sok bayangkeun ku sia. Mah ieu catur sak disak deui. Kalewihanan jeung aing kahimengan deui. Lamun ngadulang layangan kana kenur rek ka aing nyebetna teh. Wah, tapi aing mah mindeng latihan nu ngapoe aya nyaho maneh. Kawas jaman nu kenging hadiah ieu Astrajingga. Badami sareng dawala tadi nama dawala tepercantenen wireh Astrajingga ngiring sayemara panasaran dugi ka enjing dawala nyaksian nahan-nyanahan henteu I Astrajingga ngiring sayemara blebar kawat tadu jago wengi kagentos ku siang balebat parantos nemongan di belah wetan surya parantos medal. Astrajingga beres sholat subuh. Pemanasan heula lari-lari kecil. Pemanasan ieu silat butbet. Astrajingga dawala nepi ka katonyok. Diajar silat pikeun ngalawanan Jakarta Milung. Kitu ujaring carita. Anjing dina mangsa pecat sawet para penonton parantos ngagimung deui para patanang geus sami seueur parantos aya nanging sadayana para patanang anu parantos daftar anu parantos kagiliran ngalawan jago saemara teu aya nu mangap mulia pasi siang tinggal hiji di patanang ti nagara Guha Kendra Kakasih Kalapideksa Patanang di negara Guha Kendra Kayanan Datan nira ringkong kona Datan nira ringkong kona Wangke nulungan Yakin aing poe ieu Laila Sari bakal kaboyong ka nagara kaula. Sabab aing jadi patanang anu pamungkas. Patanang anu salajengna. Ya eta Senopati Kalapideksa
saking negoro. Guha Kendra, silakan. Iya, kaulah ayam nyeho. Aing euy make jeung patanang anu pamungkas bejana nya. Nya Kang terakhir waktu. Oh, Mang Togogna pohoeun meureun. Si Tamilung ka bebeakan kitu hayang katempo ku aing. Teu sieun. Teu sieun hayang nyaho. A, euy. Iraha ning teu wae. Teu hicing dola, tenang ge, tempo ku sia tenang atuh. Aye aye. Sumeredan banting pinantingan antawis ijago saya marah sareng patanang saking negara Guha Kendra. Hidup Jago! Hidup Jago, hidup! Margi petandangna perantos seep ieu sayembara badhe ditutup. Astrajinga barang ngadangu sayembara bakal ditutup. Kalesan Astrajinga nuju tuang baso. Nepi ka awut-awutan baso na geureuwas. Yen sayembara bakal ditutup. Tukang baso dijejek. Bobokongna loncat Astrajinga ka tengah lapang. Bari budak baduk tukang asong kadupak, tukang cai sami awut-awutan, aya tukang kopi meser heula sakedap. Itu kaayaanana. Astrajinga loncat bari koprol kaayaanana. Luar biasa jiga kumpu panda ieu Astrajinga. Las Vegas, California. Cik, atuh euy aing teh sing dinas we sia teh. Ongko juara tapi kitu goblok sia teh. Naon sia datang ka tempat sayembara? Naon ye teh Kang? Naon make jing naon? Ari emang kumaha ieu teh? Naon? Apan abdi teh wengi teh ngiring sayembara, Mang? Apan abdi teh wang sudeuy ning ka Mang? Daftar teh wang sudeuy abdi nyanak serat apa bisi pikieun. Kumang di tanda tangan teh formulir teh berabdi-abdi ngiringan mana siap buktina bunyi mana tah tah cetadanan aku abdi administrasi di jumbonan ku abdi ya mang abdi teh babaturan teh wartawan nungkul wawuh jeung wartawan ayeuna mang ye ku abdi ditemongkeun eta tah nu bi formulir di tanda tangan kumang mang ngapatakeun ka abdi mang hayang ngajeblak dina koran dimuat di media sosial, di TikTok.
viral. Anjir, heueuy. Lawan. Sia eleh ku aing dibanting anjing. Iya, halo. Kita jekuk-jekuk. Bapak ini nyebut anjing mereng gelo ke si Cepot. Sok kakang Cepot tinu lega. Ayo kayaknya ho. Anjir. Yang lanjut aing miluan. Sugan teh bohong. Hidup ta milung. Bohong. Cepot hidup cepot. Ayo. Ayo. Ayo kakang cepot. Dor henyau. Awas. Wih. Ih. Itu bener. Anjir hebat lingasnya. Woyah. Itu bener. Ayo sik. Pusik. Ayo sik. Pusik. Pusik. Tolong tolong. Pusik. Tolong tolong. Tolong tolong. Puh anjir bosongun cita. Nggak ada harnaun. Bangke. Pahingan cita tuh. Iya baru kena benang. Jadi ketukan kue. Yap, yap. Anjir. Edan. Sok. Sok. Awa. Wesh up, yap. Wesh, yap. Wesh. Hoi, wesh. Aing teh tu anjir edan. Kurang aja. Wiyap, wiyap. Ngancek aing kasurupan. Mau kasurupan Prabu Siliwangi. Tapi nada yang nog. Di lemahnya ayeuna yang kasurupan aing Prabu Siliwangi. Aing Prabu Siliwangi. Mana Prabu Siliwangi kitu jadi ngajungjurigan sidik kraja teh. Urang ngajar lamun ka aing mah. Lamun ka aing mah ka aing Jakarta Milung. Ha? Di siku ku aing mah. Tah. Alah. Jangan cekuk kitu. Ha? Da moalila ngalawan kuring jeung kuring mah tuh si Tamilu. Moalila tuh. Can katingali bieu sih sakali teh. Hah? Can katingali. Can katingali? Heeh. Dikieu tah. Alah, Kang. Hah? Sakali deui teh. Naon? Itu cek tukang goong sakali deui. Sakali deui. Heh. Asli ieu mah. Aslina? Ketempoeun. Heeh, sok atuh. Sayang menang. Dikieu teh tah. Pengen tengena hati nu katilu mah. Pengen peuting ngimping ising nya tau kieu meureun. Benang euy. Heula, sok aing. Wes sapot ye hot, hot ye hot. Anjir eta kokod. Wes sapot ye hot, hot ye. Anjir. Hebat. Wes sapot ye hot, wes sapot ye. Digebeg-gebeg guluna ku aing. Edan. Nyaan kakang Cepot begini tebegi lingas euy. WhatsApp put ya pat ya sap ya. Sawel.
Mentong kahana pak tukang ah. Paduli teuing. Lung, naon? Meni gede. Naon? Meni gede. Nyao udah diurus. Aing mah anak pamajikan tapi ka begang paduli teuing. Eta wae diurus. Heh gede mah gede ngan lanyet. Heh? Nya gede mah gede ngan lanyet. Nyao udah keur hees. Dokter nyaring mah kitu tah. Giras keur nyaring mah. Aing mah mangwo cai tara kuleungeun. Tara kuleungeun tara. Kana naon atuh nyekait keneh ka ieu. Eta teh kabawa ngejepret kana bujal teh pret. Lung, naon? Gimana mah dulur jeung dewek? Geu naon? Rahasiana bisa gede kitu kumaha? Rahasiana bisa gede kitu kumaha? Aya apa? Tapi lu ada beja-beja deui. Moal. Komo kasih dawala mah. Moal. Aya ngapa yang gede? Unga isuk-isuk diurut. Diurut, nya. Yeah. Tuluy. Burak kucing teh bari. Tuluy naik kana kenteng. Tuluy ngadangkak kita cenah kapoe mau bandera wa kipas-kipas eta teh ngagedean lain ngagedean aji ngahideungan si teh hayang hideung mah geus disemir goblok atuh lila-lila geus kena kenteng wow wasap kunya hatia sapunya kun ye wasap ye meni leutik. Banyak yang nanyakan resep dah letik nih. Letik-letiknya rancingus. Letiknya peres. Korban nge subang yang karawang. Korban. Kurang ajar. Sok dor. Iya. Was. Gelut jeung Kakang Cepot lain jago lieur aing teh. Tapi da mina teuing sia teh. Kurang ajar weh. Weh. Keok jago. Anjir. Jago robo. Dewara. Naon? Aing meunang. Anjir, tereh kitu. Loh. Anjir anak aing rupuh. Tamilung. Cager. Walah. Tah, Pak, Kakang Sepot teh boga teungeulan eta. Nyakalikeun deug kana gado. Lieur kana uteuk lagi. Nah, pakai sendal aing. Maksudna sendal aing pakai tajongkeun ka si Cepot. Pakai. Ku dituluykeun wae. Ada lepar. Sok pake. Ku sae mangga apa. Ya, tingkeun. Sendal teh dua lain tilu goblok. Manya. Make kana naon hiji deui. Oh, mun kan ku hiji teh acan kalebetkeun. Oh, sia teh. Nyir euy udang deui euy. Sok Kakang Cepot ladenan ge tahan serangan ti kaula. Sok penasti kersayang tumampara Astra jingan ditajong dada nek wastra ayah Astra jingan ngeluarkan getih lalamaran masing pati temakaning perlaya di tengah lapangan woi alah jin bos
Gusti nu Agung Akak. Bang. Aduh. Gusti nu Agung Akak. Sakto. Nah, teu make pipilweun, Akak Sidik Jago si Tamilung teh Akak. Gusti rajek aing maot. Oh, batur gapleh aing Akak. Akak, oh, batur mau bonteng Akak. Datang niratang ademan. Datang niratang ademan. Oh, Gusti nu Agung Akak nepi ka kieuna keur mah hiji diusir kunu jadi kolot Semar gara-gara sia banget tiga entong jaluna sia Semar eueuh bejalana kanu jadi anak Semar perang jeung aing Semar deuleu itu si goblok nepi ka neuteuli keneh ka aing Semar jiga pinguin. Nah. Hiji hirup, hiji nu hirup, hiji kahirupan gumulung jadi hiji. Kulit waru angan daru. Truk. Ya strajinga jangira tangi kayanana. Anjir. Sugan teh pae. Teu eling meureunan. Kakak. Allahu Akbar. Akak. Tah geuning udang. Gusti nu Agung. Bapak. Nyangakeun simah konyo panjenengan Bapak mugi katampi kalayan kabingahan, Pak. Nuhun Bapak. Aya cageur gelo. Nyangka Bapak ka kuring. Nuhun Bapak. Aduh aya anak jang. Amula heueuh Jang. Syukur si laing usahana luar biasa. Si laing teh geus meunang, cu. Tuh si boleng saksina. Si laing teh geus meunang si Tamilung teh eleh ku si laing. Ngan si Tamilung teh dibantuan ku bapakna si Togog. Tuh da batur mah kitu ka anak teh. Ngabantuan batur mah kitu ka anak teh dinangna, dinengne, diogo, dibela hayang itu dilaksanakeun. Tapi aya jelema henteu nyaah ka anak. Hare-hare malah ngusir ka anak teh. Aya Jang, aya. Saha Jang, maneh? Geus sida ulah untung kitu ah mah keneh aing mah. Tah ayeuna si laing dibantuan ku dewek. Wani keneh si Tamilung. Ge wani mah wani bagindeun Pak abdi pasti bakal kitu deui. Heeh. Tah lamun si laing hayang imang sok dibantuan ku dewek. Kepa bisa kedapa di naroskeun naon ari artos 20 juta sanang anu sanesna ti saha ti dewek ti bapa ti teh heeh nuhun bapa tapi nahaning aya bata teh ti mana heeh pan siana aya dir pan sia ge ngocomang sia teh aya dir jeung aya somong untung bata bina merek beus ku aing asupkeun ka sia teh bina-bina teuing nuhun ba. Tah lamun kitu carana sok cabut buuk aing. Lan buuk aing cabut. Oh saya ba. Hey. Aing keur kieu kolot mah pinuh ku ujian. Maksudna lamun kolot kieu ujian eta teh ngadoja daek henteu nyabak mastaka nu jadi kolot.
Anjir, udah berapa untung. Doraka nyebak mastaka teh. Kakolot mah tong boro-boro nyabak mastaka na nyabut buuk na nyabut rambut na nyabak mastaka na ge teu meunang. Komo ieu dicabut? Ye dangukeun punten Pak. Heuseup jang. Mencetan oge ta kakolot mah teu dewe mencetan teh yeuh. Ka dia kana cangkeng. Tah paling luhur teh kana tak-tak ka dia tah. Kakolot mah maksimalna teh ti dieu tah. Kana ieu kana bujur kana cangkeng maksimalna kada dieu. Kadieu mah ulah. Ye, siap. Abak teh induk. Hai. Mertikeun, mertikeun. Sia mah dendam ka aing goblok. Sok cabut buk aing, lan buk aing cabut. Tos hayang mah ngapa? Hieu, montong kabeh goblok. Dijenggut atuh. Ai siang adon dijenggut. Ye ari bapa sakumaha? Salamar. Sabata. Atuna salamar teh tadi. Atuh meureun aing dicabut maka gantengan bapa ilang, cu. Ya. Moal bisa diaak. Sok salamar, cabut. Ya. Sok. Terasi kumaha, Pak? Tah, buk eta gayem ku silai. Laksana gayem. Batur memere teh sangu goreng percikan martabak mere buuk banar nangka banar nangka badan ayak sih banar nangka nyesok wani kene kasih tamilung wani Pak gayem saya mangga sok ini saya mangga Pak permisi Pak nun Pak sok ini duh didoakeun ku dewek jang didoakeun bakal menang si Lai jang tenangnya nepi ka atretna kitu bapak aing salah jalan Kang Cepot hirup deui. Heh? Hirup deui. Aing mah teu kaop dicook hirup. Wala. Luar biasa sok. Wet. Anjir, teu mati lu. Nangge senalnya. Ai nyohungeun aja. Senal garasi, Pli. Senalna tu karpil atuh. Woi, sap. Sap. Wet. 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 Dang. Hah? Edan si Cepot. Cager. Lah. Leuwih peureus Pak ieu. Ah, Mang kumaha ieu Mang? Berarti abdi tiasa kawin jeung Lela Sari. Lamun sia hayang kawin jeung Lela Sari, gelut teh jeung aing. Aing eleh. Baik si anak aing kawin. Allahu Akbar. Mang atuh Mang mah ampun paralun Mang abdi kedah gelut jeung Mang mah leuwih teu tulus abdi kawin Mang. Nya ge abdi bogoh ka Lela Sari tapi da sampalah ka nu kolot mah abdi mah ampun Mang. Sok salawan aing. Mang mah lawanna sareng pun bapa Mang mah bapa sia datangkeun ka aing. Ha? Hayo datangkeun. Ah ampun Mang aduh meter aduan. Ceu bapa sia sia. Anjir. Dah senior jeung senior ye. Wah, gegedugna datang lu. Bos mah jeung bos atuh. Nang tangka aing sia teh. Nyir, Pak. Ayo pahlawan, Pak. Eh. Ayeuna. Ayeuna tadi nang tang. Nang tang si lain teh.
Syok si Semar. Uduh si Eta. Pangaruh dunya nepi kaki babatok sia. Heh? Syok. Lamun bener-bener anjen Semar si Cepot yang kawin Lala Sari. Eleh kena aing nyaho. Aing eleh kawin si Cepot. Oh si Lala Sari. Bu. Si Eta bener itu ya. Nama kejeng itu. Piye iki. Takkan dahne kok ngalah nyeyel. Opo ojo nesu. Pak bahasa naon itu pak? Teng yang api-api ngerti wae orang mah. Piye iki? Titu maritis ae. Pak artinya piye iki teh? Di mana cenah Kakang Semar? Aduh. Jancuk. Dai jancuk. Nuhun cuk. Ai jancuk tenan Pak ganteng ya. Oh jancu teh ganteng-ganteng berarti kabeh di dia jancu. Sok siahing nyaho lamun bener-bener salah langit akan jagat. Ijen jeung aing. Sok sesemar. Rame. Apa ini? Kunjungilah beramai-ramai. Mari saksikan bersama. Kita tampilkan sebuah acara gembira buat Anda semua dalam acara ngadu bangkong koronok sarang entok jaluna. Silakan. Kami bina teuing sida wala. Sok Semar, sok. Kurang ajar, leles ya aduh. Dan bapaknya dileleskan ku bapaknya. Siah yang dileleskan ku aing. Aduh ampun Kang, ampun Kang. Ampun Kang, ampun Kang. Hayang dileleskan, ampun, ampun. Mua alim, alim, bener, alim. Minta duit atuh. Sabara. 300, heh, 300. Oh iya, mangga-mangga aja. Nah gitu atuh nuhun. Iya, beres. Bakal kawin. Nuhun Pak. Cager siap. Aduh. Kurang ajar Semar. Leles. Ah. Ya ya 200 dia, ya 200 dia, ya. Aya ieu 200 dia, ya mangga. Tong dileleuskeun. Moal. Aing ngarti kitu mah nuhun. Nuhun no, ya jang kopi. Nuhun. Utah deui digaplok sia aing. Oh, mah nya utah wae. Kalau jeung si eta. Cager. Aduh. Kakang Semar bere kasempatan leuleus. Ya. Hayang epoh adil. Hayang dileleskan bapakna ku bapakna ayeuna anakna ku anakna. Hayang dileleskan alim mung alim bener mung alim nah tu tengarti maksada naon ai si Cepot cair. Oh da artos na seep beak duit ta beak ayam meureun gorengan 20 wae mah. Teu aya seep. Teu tulus. Gagal eteh mah. Saur tamilung name anu 500 50-50. Naon 50-50? Kumaha? Bagi 2. Bagi 2 kumaha? 50-50 teh bagi 2. Cawae akak kuring jeung bapa. Teu bagi 3 goblok si teh. Tepan bapa jeung kuring jadi 2 jikeun. Jadi pipi-pipi sabaraha? Sabaraha duitna? 500. Berarti bagi 2 teh geus sabaraha? Kuring 400 akan 100. Antong pipi-pipi teh euy. Malawe-malawe. Cager syah togok. Aduh. Kakang Ismoyo. Naon syah teh togok? Apunten Kakang Ismoyo Cisim Abdi Paratos Ngunghak Campelakan Ujadi Lancu. Naon? Naon, Mang? Kang,
Salaresna pun anak teh loba nu pikabogoh di pikabogoh ku jin. Pun anak teh loba nu di pikabogoh ku dedemit. Salaresna pun anak teh katarik kapati kapentang asparagama ku tuang putra Astra Jingga. Tapi teh sieun loba jelema anu nyiliwure. Sieun loba jin anu nyiliwure jadi Kakang Semar jadi si Cepot. Abdi teu ayang tapi kieu mah paratus sumping Kakang Semar. Bagja Kakang Semar di sim abdi. Bebesanan jeung di sim abdi Kakang Semar. Aya na anjir, Mang. Dikasih. Dikasih ku Andik. Pak naha kitu teh bau sangu. Lamun kitu masalah dewek beureun ke hampura we. Mudah-mudahan anak si Laeng jeung anak dewek jadi kula warga nu sakinah mawaddah warohmah. Amin, Kakang Semar. Jang. Sakitu we ti wasa para kanca hapunten tina samudaya kalepatan. Sakaledi mudah-mudahan kula warga besar pangarsana Bapak Kastam sadana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salamat anu nongton, salamat anu ditongton, sakali salamat tetep salamat. Amin. Sakitu ti Putra Giriharja 3 permios sanes teu sono. Pamitan sanes beusenan sanes waktos urang tiasa patepung lawung deui. Hatur nuhun. Cah.